Saya kena pantun. Iya tuh, itu teh atuh pantun na aya. Sok pantunna naon atuh? Aya nangka di gembrong di laleur. Aduh eta karunya nangka di gembrong laleurnya. Dibawa ka Jakarta. Jauh-jauh euy. Disangka jalmi mager. Padahal ngabalieur. Ah Kang Didi geus deui. Cangkang cau di Pulungan. Cangkang leupeut di Piceunan. Ari hulu di Tiungan, ari etaeun teu ditutupan. Ah gede kitu. Ah, wargi sadayana masih sasarengan dina acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang caspleng. Memang aya rios soal PDO mah paling lah caspleng. Tah segala penyakit insya Allah tiasa damang. Lantaran ku ngaleut rutin namina PDO. Wargi sadayana tadi perantos laguna kacang asin anu disuhunkeun ku Ibu Sunarti nu aya di Bantar Gebangnya. Hatur nuhun Kang Eka Ibu Sunarti perantos ngawea ka nomor Kang Dedi. Tapi geningan wargi sadayananya, waduh waktos teh meuni nyerelek pisan ieu teh. Nya Kang meuni nyerelek eta nya. Heeh, diserelekeun, serelekeun. Lain diserelekeun memang nyerelek kitu nya. Asa teu ka naon teh? Teu ka pikir geus dek ieu deui ieu teh cih. Nya geus dek naon teh akhir deui ieu teh. Nya nya. Asa cikeneh teteh pepenak teh tapi ayeuna tos bade pipisah deui nya insyaallah urang teh sapatepang deui nya cing nya nya insyaallah urang teh tiasa patepang deui enjing dina acara SGP atuh tentuna ge leres sih eta mah dina SGP SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang caspleng. Cih urang mah nyuhunkeun hapunten bilih aya naon teh bilih aya kakirangannya dina panyajianna bilih kakirangan seueur kabalecot eta naon teh mulutnya cih nya sumuhun Kang seueur heureuy teh nya ici sareng Kang Dedi teh. Hapunten bilih aya lagu nu teh can kaputer tapi siga nama tos kaputer sadayana nya cih nya tos kaputer sadayana pokona mah tenang we tenang. Nya tenang we tenangnya. Insya Allah urang patebang di enjingnya cinya. Enjing, eta teh dinten Sabtu, eta teh dinten Sabtu. Tabuh 13 dugi ka tabuh 16.30. Saatos ieu aya naon cih? Saatos ieu teh aya dakwah senja engke teh nu bade disanggakeun ku Bapak Ustad Kusno mugia tiasa naon teh katampi eta teh wejangan-wejangan ti anjeunana. Mugia kangge naon teh kangge urang teh naon teh kangge dipikirkan ke orang lah ngalangkah orang kakek kapayuna. Gitu nyacinya. Nya sumuhun gitu tak Kang. Tapi saat acana orang pisah orang orang pantun helanya Kang. Eta masih ayah kene pantun? Iya tuh. Ici teh atuh pantun na ayah. Sok pantun na naon atuh. Ayah nangka digembrong di laler. Aduh eta karunya nangka digembrong lalernya. Dibawa ke Jakarta. Jauh-jauh euy. Disangka jalmi mager. Padahal ngabalieur. Ah Kang Dedi ge hiji deui. Cangkang cau di Pulungan. Cangkang leupeut di Piceunan. Ari hulu di Tiungan, ari etaeun teu ditutupan. Ah geningan kitunya. Nyaduh Kang Eka wargi sadayana hatur nuhun pisan parantos ngadakeun acara SGP insyaallah urang petepang deui enjing. Kang Dedi sareng Neng Ici pamitnya hatur nuhun pisan wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.